Kang Aspro urang kawitan enjing-enjing ieu pagelaran liburan seueur kula wargi pahajat kula wargi jemar sadaya nang mangga kula aya halang-halangan salamet anu ditongtong salamet anu nongtong mang nyangakeun Opi ngalinu lakot tepikin penggoda setan sukrini apu jika gusti ono sipa rohman rohim yang akan terdaya terupaya anu sifat Rahman Rahim walas asih ka umat urang pabasa aya nu sae mana kula laksanakeun parentah tepi hirup-hirup ku nama daya suci alus leku kedia budi muliakan diri pribadi mawa diri singa kaliti mawa diri singa kaliti ligar naon eta teko nada ka maksud si urang nampi rahmat Gusti pahajat ibu hajat ulah ngarempak papago agama ci dari sesama gunakan anu mampah ayah sepuh ayah dina karidoan pahajan sengkala mana kabar bim bim anu balalah